kata hari ini waos kumaha? Apa apa apa? Yes nya namanya ka Ijai. Yes nya. Yes. Di feeling nama kuat ngaliwatan Ijai. Di rumah teh sakadaek sebenarnya mah teu make pikiran di langsung nyebrut we ka mana we. Arahna teh. Nyaho tepi we os ningali. Heuh, bisa jangan dia bisa, jangan apa bisa. Aya eta mah motong kadinya. Sama-sama ken. Coba jalan tol. Jalan tol mah Pak Ijai. Pak Ijai. Eta mah jalanna geus segede penyu kadinya mah leutik. Kan aya aya eta dia material si eta teh. Sina nu sok ngukatan barang kadu. Si anak aing kepanasan. Mana? Aduh, si itu semen bagong murag. Heuh. Oh, kalau apa? Nah, hanya tuh. Cangcang cangcang gitu. Eta oh. Kurang kita tadi.